Duit ka mana ya da ieu teh kamari ku aing teu panggih-panggih. Dasar duit sakikituna ieu. Nyokot ieu kumaha jadi. Udah geus moal mungkin ya lamun leungit teh paruguh mah yakin aing nyokot. Si cowok dia teh dak. Meuli motor anyar tapi mana sih eta? Ke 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 ke. Duh, alhamdulillah motor impian kebogaan oge. Senajan bae jeung second-second ge heuh. Mun Gusti. Tuh, cai bener lah. Yakin apa ya? Duit main leungit isi meuli motor. Anu si bos sih laporan ya. Bos, bos, bos. Bos. Nah, lanjut. Kali bos, kali bos, gawat ini gawat. Gawat kumaha? Nanti ya, nanti. Gawat ini mah gawat, gawat, bos. Eh, naon? Ipan urang kamari kaleungitan duit ya, bos. Nah, urang lieur ya ngilikan. Mau mungkin lamun leungit mah ya. Ini yakin saya ini nyokot. Di mana? Di mana? Di imah tadi tuh. Tadi urang neuleus si Codi lewat mau motor anyar. Urang baring tadi base diintip urangnya. Motor second kan. Terus urang yakin. Oh, si Codi meuli. Yakin dia, yakin urang pasti Codi ya. Urang main tangkap Oh, yuk. dia, maksudnya dia nyangka ku si Codi. Jelas, soalnya Emang kamar tuh momen pas teh pas aya ulin, ngan momen pas gitu. Di saat leungit duit, tadi saya mau motor anyar. Berarti kamatin terus ulin tuh dia. Ah, emang imah pangulinan dia gitu dinya. Nur lagi yang kemarin mantap dia. Tegur bae urang coba ya, mulai dah ya ya. Oh, jangan ka ditu. Ayo jeung si bos ya mulai aku jeung si bos ya mah. Oh, siap. Oke, siap. Jeung si bos ya mah. Akhir-akhir bisi leungit tinggal setan bisi kabur dia. Langsung tewak bae urang. Tuh, oh, itu tuh. Iya, bos. Cod. Eh, bos. Woi, motor anyar tong macetnya. Bos, bos langsung bae bos, langsung bos. Alhamdulillah. Langsung interogasi bos, langsung interogasi bos. Nah ini ya, maaf, maaf ngomong bae ya. Iya ya, si Wandut dia datang ke imah. Karena leungit duit gitu. Kamar leungit motornya. Langsung tikam bela, langsung tikam bela. Oke, kalau dia mah. Isi iya curiga mau mana aku pas amat gitu. Cenah nempo sorangan beli motor gitu ya. Aja intinya mah nyangka nama sorangan gitu. Cod. Kumaha hidup, kumaha hidup. Nyangka nyangka maling gitu, Dot. Duit di mana ya? Duit di mana ya? Wah, hasil ngajual tanah ieu mah, Dot. Maksudnya, ya aku mah dia, Dot. Ya. Oke, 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 oke. Tenang, tenang. Lain sebenarnya ada duit, leungit duit sebenarnya ada. Leungit 17.000. Oh, goblok ya, dah.